Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring dipika hormat, puji sinareng syukur hayu urang sadaya haturkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparenan nikmat kesehatan sehingga urang sadaya bisa patepang laung dina ieu kasempetan. Sholawat sinareng salam mugia tetep dilelarkeun ka junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargina, ka para sahabatna, sareng mudah-mudahan nepi ka urang sadaya salaku umatna dina akhir zaman. Amin ya robbal alamin. Tepangkeun wasta simkuring Febriani Azhari. Di dieu simkuring ngadem pancen janten panembu catur. Ieu kempelan kanggo ngadiskusikeun ngeunaan pentingna hirup sehat dina pandemi corona. Kukituna hayu urang buka ieu sawalaku awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring dipika hormat, satu acaninca ka acara nu salajengna simkuring sijanepangkeun para pangjejer anu bade ngadugikeun kumandangna. Pangjejer nu kahiji nyaeta Dara Bunga Syahnedi nu asalna ti Panyingkiran, Bogor, kaping 20 Juni 2004, mantena mangrupikeun murid ti SMA N hiji Majalengka. Wilujeng enjing Dara Bunga hatur nuhun kanu kasumpinganana. Pangjejer nu kadua nyaeta Zafira Safa Komara ti Jati 7 Kabupaten Majalengka. Boborna kaping 8 Maret 2004. Mantena mangrupikeun murid ti SMA N hiji Majalengka. Wilujeng enjing Zafira hatur nuhun kanu kasumpinganana. Para hadirin, supados orang leuwih ngeuler ngeunaan jejer anu bade dibahas ku urang sadaya, hayu urang regepkeun kumandang ti para pangjejer. Sumangga ka Dara Bunga Syahnedi kanggo ngadugikeun kumandangna. Hatur nuhun ka Dara Bunga Syahnedi anu atas ngadugikeun kumandangna. Saya pisan nu didugikeun parantos murang sorangan, sangkan dijauhkeun tina segala panyakit. Kumargi kitu urang kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten ku cara anu sehat. Kumargi kitu hayu urang lajengkeun wae ieu sawala teh. Anu salajengna ka Zafira Safa Komara mangga ngadugikeun kumandangna. Hatur nuhun ka Zafira Safa Komara anu atas ngadugikeun kumandangna. Nurutkeun mantena urang kedah mika cinta kana kabersihan sangkan hate urang ge suci sareng bersih. Kulantaran waktos anu sakedik, salajengna simkuring bade ngawatesan kanggo pamilon nu bade tumaros. Dina ngadugikeun patarosanana kedah ngungkapkeun panangan sareng nyebutkeun naminanya. Mangga ka Fanya Talia, hatur nuhun ka Fanya Talia anu tos ngadugikeun patarosanana. Patarosanana kirang langkung ngeunaan kumaha dampakna arurang sadaya lamun teu neureupeun kahirupan nu sehat. Sumangga ka Dara Bunga Syahnedi kanggo ngawaler perhatosanana. Hatur nuhun ka Dara Bunga Syahnedi anu tos ngawaler paratosan ti Fanya Talia. Anu isi waleranana nyaeta dampakna ka urang sorangan oge lamun teu nerepkeun hirup sehat. Nyaeta pasti loba bakteri jeung virus anu datang ka tempat nu kotor. Upami arurang teu sehat bersih, virus jeung bakteri gampang pisan datangna ka arurang. Bisa nyebabkeun urang gampang gering. Teu karantos ieu acara teh parantos rengse. Alhamdulillah ieu acara teh kalaksanakeun kalayan lancar. Kukituna hayu urang sasarengan nutup ieu acara ku maosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Simkuring salaku panumbu catur nudah hapunten bilih aya cariosan oge pariosan anu matak teu ngeunah kana manah hadirin sadaya. Sakitu anu tiasa didugikeun ku simkuring, hatur nuhun kanu sadaya paharatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.